Tong loba teuing berkorban ka jelema mah. Mantuan mah sawajarna. Teu sakabeh jelema nyaho cara nganuhunkeun. Lolobana nu teu tahu diri. Baledag. Tong nanyakeun kunaon urang berubah. Da urang mah teu hayang berubah. Ngan ku lobana hal bisa membuat urang berubah. Baledag. Ye, batur mah lebaran teh liburan, jalan-jalan, refreshing, ye kumpul-kumpul bareng keluarga, keur ngahilangkeun stres. Urang mah alhamdulillah can stres. Tak mending di imah, gogoleran, scroll-scroll HP, nyieun video, senang sakitu ge, bener tuh, baledagung. Ye, loba hal anu ku aing keur diusahakeun, loba kanyeri nu ku aing keur diubaran, loba amarah nu ku aing diredem, bahkan keur sabar diluaskeun jeung dikuatkeun. Insya Allah aing mah ikhlas bahkan narima kana kaayaan jeung kanyataan. Bener tuh, baledageun. Lebaran mah teu kudu sagala anyar, teu kudu sagala pamer, da ngaranna ge hari raya, lain hari ria. Baledageun. Suatu saat hubungan maneh bakal hancur lamun maneh utamakeun perasaan batur dibanding perasaan pasangan maneh sorangan. Baledageun. Jadi awewe mah kudu tulus dan menerima apa adanya walaupun pasangannya egois, mung, teu hayang, hoream, capek hate. Ye, aing teh hirup teh hayang waras, lain hayang gelo. Baledageun. Hirup mah serba salah. Jujur teuing urang ditipu, bager teuing urang dimangpaatkeun. Baledageun. Jadi awewe mah kudu tulus dan menerima apa adanya walaupun pasangannya egois, mung, teu hayang, hoream, capek hate. Ye, aing teh hirup teh hayang waras, lain hayang gelo. Baledageun. Hirup urang mah simpel. Urang mah bisa seuri bari nutupan kanyeri. Tapi ingat, urang mah neuteuli. Baledageun. Kadieu Nurmi, kadieu, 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 kadieu. Bejakeun ka besti-besti maneh anu osok ngagibahkeun, anu nguruskeun hirup batur jeung nu sok nganilai kana kagorengan batur. Kumaha ayeuna terek lebaran geus mareunang THR-an can? Baledageun. Samiskin-miskina aing can pernah aing ngahakan hak batur, nyokot hak batur, komo deui maok hak batur. Baledageun. Lalaki ngan hees we jeung hees. Cik atuh kardun, jig-jig buru ieu geraneangan duit keur lebaran, sakedeung deui oge lebaran. Hek ulin tuh ka itu ka jalan, aya-aya hayam tewak, aya-aya entog tewak. Lumayan boga meureun keur urang ke ngopor ari lebaran. Tuh tempo ieu tatangga mah nu ulin ka mall dek neangan baju lebaran anu nyararieun kue. Coba urang mah ngan saukur ngambek tutungna hungkul, ngan saukur ngambek seungitna hungkul. Sok-sok keur neangan duit keur lebaran, lain kalakah molor we. Baledageun. Hirup mah netral we. Dek jadi dulur hayu, dek jadi musuh hayu. Da di dunia mah euweuh jelema anu sampurna. Lamun anu munafik loba. Baledageun. Tatangga boga sungut rocos we jiga ban bituk. Sagala diomongkeun, sagala diobrolkeun. Keun bae atuh barina oge dek puasa dek moal, da batur kudu usil jiga anu hirup manehna bener wae. Baledageun. Cek saha ontohot susah senang jeung dulur. Wadul ieu jaman kiwari mah moal aya dulur nu ikhlas. Angger we teu diburuhan mah ieu itungan. Mun teu ku dulur deuk ku saha deui. Waduh, mun teu ku sorangan deuk ku saha deui. Baledag. Astaga. Lebaran tetap lebaran, musuh tetap musuh, eueuh kata hampura, tuh tempo orai 15 ganti kulit ge tetep we berbisa. Jeung ingat, anu gablek hutang, omat bayar, eueuh kata THR-an. Bener teu? Badageung. Kumaha lur? Panasnya ningali aing senang. Keselnya ningali aing tenang. Ye, aing nu dipikiran ku sia. Sia nepikeun karela mati-matian ngajatokeun aing, sedengkeun aing baik-baik saja. Hakang teh. Dengerin Nurmi, ngaranna oge hirup, ye hirup mah disyukuri jeung dijalani. Yes. Bagaikan air yang mengalir sarua, ye air nu mengalir oge loba nu ngalewatna. Aya tai lewat, aya sampah lewat, aya bangke lewat, loba ye rintangan ge. Begitu juga hidup. Beledageun. Lamun tujuan maneh ngan saukur neangan donatur, tong nyalahkeun lamun maneh ngan saukur dijadikeun tempat tidur. Beledageun. Kanggo nu garableg sametan, kanu anu boga hutang, ulah sok loba bersilat lidah, sok-sok gera bayar, pamali lain isuk sore isuk sore. Dengekeun, ayeuna mah ulah make ilmu padi, ilmu padi, ilmu guludug, ilmu bagong. Ayeuna mah pake mah ilmu tai. Heueuh, ilmu tai. Ayeuna mah sanajan cicing di handap moal aya nu wani nincak. Bener teu? Beledageun. Dengekeun lur. Hirup gede ulah ku panyukup wae. Hirup gede ulah ku pamere wae. Kudu daek digawe jeung ikhtiar. Yes. Manuk ngapung ku jangjangna, jelema ngakal ku pikiranna. Piraku maneh dek kitu wae. Baledageun. Ulah sok nganyerikeun batur. Lamun maneh nyaho artina nyeri, anjing ge bisa ngarasakeun nyeri. Bahkan bagong ge bisa ngarasakeun kanyeri. Tapi lamun maneh bisa ngarasakeun kanyeri perihna hate batur, baru maneh disebut manusa. Bener teu? Baledageun. Lamun maneh geus hebat di lembur sorangan, indit ngarantau, aing hayang nempo sakumaha hebatna maneh di lembur batur. Baledageun. Dengekeun lur, hirup di dunia mah kudu loba bersyukur, kudu jadi jelema mangpaat keur batur. Gagalna di dunia bisa dicobaan deui, tapi gagalna di akhirat moal bisa hirup deui. Bener teu? Baledageun. Lapar dahaga hawa bulan puasa, panas kacida bala-bala ge kabita. Ampun, baledageun. Maneh hayang ngahancurkeun mental aing jeung harga diri aing. Maneh pohonya bahwa aing dikulilingan ku jelema munafik bermuka dua cigah maneh. Baledageun. Miskin-miskin kieu ge aing mah pernah nulungan maneh di saat maneh hirup balangsak. Jelema balaga kos maneh moal inget kana kahadean aing. Bener teu? Baledageun.